Para mitra sadaya mangga dongeng urang teraskeun deui. Carios nyambung judulna Juri Gulu Nyiliwuri Karangan Koswara ayeuna nincak bagian ka-30. Atuh kasugri kaom dangu Mang Jaya ngaturkeun wilujeng ngadangukeun. Mugi-mugi dongeng-dongeng nu kasanggakeun ti Mang Jaya Official tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberah mana. Mangga para mitra sadaya, dongeng-dongeng urang lajengkeun deui. Salajengna para mitra sadaya, ayeuna aya waktos anu namina nyaeta kalangkang satangtung para mitra sadaya. Kalangkang satangtung. Anu disebat kalangkang satangtung teh nya kirang langkung rupina mah kana tos ngalangkung tos kana ieu kana kirang langkung asar biasana bade kalangkang satangtung juga satangtung kalangkang terupina para mitra ngan disebatkeun we kitu nya biasana kalangkang satangtung mah asarnya para mitra tos mengok teh para mitra panon poe mengok ai panon poe mengok nya kirang langkung jam 3 lah beureun jam 3 para mitra sadaya. Tos kitu para mitra sadaya nembe atuh cenah para wargi ieu kana tunggang gunung kitu para mitra kitunya para mitra namina ai tunggang gunung kirang langkung jam 4 sonten para wargi panon poe tunggang gunung sinar layung sadasna mah kana layung da kadinya terus manjeng para mitra kitu pacaketnya pacaket mangga taeta cenah waktos-waktos urang Sunda. Janten upami nu disebat kalangkang satangtung teh rupina para mitra sonten tos ngawitan sonten ai enjing-enjing aya kalangkang satangtung saresna mah namun para mitra sadaya teu kasebatkeun kalangkang satangtung para mitra enjing-enjing mah kitu nya margi pan antara wetan sareng kulon ieu teh kitu gambarna upami parantos tangange waktos jam 12 siang tah antar kirang langkung di dinya terus ngageser panon poe ka kulon para mitra tah atuh satu acana ti wetan ai kalangkang satangtung teh aya ti tebe wetan aya ti tebe kulon namung nu dianggap ku urang Sunda disebat kalangkang satangtung teh nyaeta sonten kitunya para mitra sonten sanes enjing-enjing kitu yaitu nya etang-etangan ceuk urang Sunda. Mangga tuh para mitra dongeng urang teraskeun deui. Carios nyambung nyaeta Juri Gulu Nyiliwuri Karangan Koswara dina bagian ka-30. Wilujeng ngadangukeun. Para mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberangan. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda kamari carios nyambung anu judulna nyaeta Nyiliwuri. Ya dongeng para mitra karangan karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka 30. Ku ayana Jang Hendra geus nangkarak bengkang bari haharegungan bah ditama gawenangan mesem wae bari anger diuk bangun tumaninah naker. Sedengkeun Hendra terus haharegungan bari sababara kali maksakeun hayang cengkat. Tetap we teu bisa cengkat gubrag deui rubuh. Bangun taya daya jeung kakuatan naon-naon. Aduh. Aduh, aduh Abah Dita, ampun Abah. Abah ampun alah yeung ampun. Abah alah yeung ampun. Kumaha ari geus kieu Jang Hendra? Najan tadi diancam pati, dina tungtung hate Bah Dita saeutik keta yarasa mumusuhan. Teu nyangkaruk malik ambek atawa keuheul. Cing kumaha karep hidep ayeuna Jang Hendra? Moal, moal deui-deui Abah, moal. Aduh. Mugi Abah kersa nyageurkeun ka abdi, aduh ampun. Abah, moal deui-deui Abah, abdi mah kapok terus terang. Cageur. Heh. Celegedeg teh Hendra bisa deui cengkat. Dina kaayaan teh sakara-kara es tuning jag-jag waringkas. Aduh, Abah, nuhun Abah, aduh. Nuhun abdi dicageurkeun deui ayeuna mah aduh. Amit Abah abdi rek mulang.
Bral atuh anaking ari rek maksa mulang. Bah Dita ngidinan kanu rek bali. Hendra gancang turun kaburuan. Ngahirupan motor atuh harita ge Paramitra. Geus kitu mah motor maju kakidulkeun. Sakeudeung geus jauh ningalkeun imah Bah Dita di lembur Citunggul. Paramitra anu mulia atuh. Harita teh kacaturkeun Bah Dita. Najan Hendra Paramitra geus rada heubeul oge. Hendra geus rada heubeul ningalkeun imah Bah Dita. Tapi masih keneh cineuleuk we di patengahan. Nyaeta di tengah imah bari sababara kali kumet cerek jeung rumahu. Bah Dita teh ras kana kajadian tadi bakatingku nya-nya hayang tinekanan. Kahayang-hayang hasil pamaksudan. Hendra nepi ka maksa-maksa. Malahan apana nepi ka tega rek ngala nyawa sagala ka Bah Dita. Aya kitu narijang Hendra. Aya-aya we jelema teh meni maksa. Padahal mun saratna mata kaharti mah teu kudu dipapaksa ge tangtu ku aing baris dicumponan. Ledak leungeun katuhu dipake nyusutan kesang nu ngadadak renung masihan tarang saumur dumelah di pawenangan Bah Dita kakara ayeuna ngalaman kajadian saperti tadi. Tapi duka mun jalma sejen mah sigana mah bisa we nganteur kana pakar panana atawa kana pamaksudan Jang Hendra. Wah keun bae eta mah urusan batur barina ge. Aing mah moal icikibung moal ngilu urusan batur. Najan sanyana Bah Dita tacan pareng dipanggihkeun langsung jeung Nyi Ati. Tapi ari beja-beja wae mah manehna ge nyaheun. Tur sakabeh jalma utamana mah kaum jajaka. Kabeh ge taya nu teu muji kana kageulisan Nyi Ati si Ronggeng Beken. Memang pantes, pantes pisan malahan. Upama Jang Hendra keukeuh micinta ka Nyi Ati. Lancaran ceuk beja ge kaaya Nyi Ati teh geulis leuwih ti misti. Endah taya babandinganna. Matak pantes upama Jang Hendra keukeuh hayang mibanda oge. Dina kaayaan keur ngalamun sorangan. Nyawang kana kajadian tadi jeung nyawang kana kaaya Nyi Ati. Kadenge diburuan imah aya motor eureun. Saharita lamunan jeung sawangan Bah Dita. Ngeunaan Jang Hendra jeung Nyi Ati jadi leungit. Nu aya mah anjeuna sayaga siap sadia keur nyang hareupan semah nu baris datang. Malah teu kungsi lila ge kadenge nu pupuntenan. Punten. Punten kulan. Rampes mangga kalebet temal Bah Dita bari langsung nitah asup ka semahna. Teu kungsi lila panto muka breh aya dua urang lalaki nu datang. Tetela Mang Padma Pak RT jeung Uhe urang lembur Janggot nu harita memang geus cunduk ka padumukan Bah Dita di lembur Citunggul. Maranga calik maranga mangga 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 Bah ret ka Uhe atuh Uhe ge nurut. Kana rindatna Pak RT Padma, harita manehna gek diuk gigireunna. Boh Pak RT Padma komo deui Uhe, meni ngeluk tungkul bakatingku ngarasa ajrih ku ayana diparengkeun tepung jeung Bah Dita. Tur maranehna ge ngarasa yakin yen Bah Dita lain jalma samanea, beda dina teuteupanana. Kalayan beda ge dina sikepna nu langsung ngakabandungan harita. Upama teu salah mah hidep teh di lembur Janggot padumukan teh nya. Yak tos Abah. Sumuhun Abah leres pisan Bah. Pak RT Padma jeung Uhe ngarasa heraneun ari lantaran Bah Dita jol apaleun we ka maranehna duaan. Apaleun pedah dipanggihkeun pan apaan padahal mah dipanggihkeun teh kakara ayeuna. Jenengan teh Jang RT Padma jeung Jang Uhe nya. Leres Abah. Mun Abah, mun Abah uninga, hebring Abah, urusan urung winara. Teu kudu jadi pertanyaan ngeunaan terang jeung henteuna mah Jang Uhe. Ngan anu tetela pangna hidep duaan ka dieu teh ngandung maksud anu tangtu lain. Sumut, sumut Abah, sumut. Yak tos Abah nyeta margina mah. Sim abdi ngahaja duweuhis ka payun Abah teh.
patali sejanyuhunkeun bantosan ti pangersa Abah sumuhun. Da kitun moye ge. Dariana keur nyaritana Pa RT Padma. Saenyana Abah teh tara narima semah dina poe Sabtu. Nganya kitu ari geus cunuk ieu mah ka hareupeun Abah. Teu tega Abah teh upama kudu nolak. Komo ieu katingalina bangun pohara pentingna. Kawas nu manggihan ka susah. Moanya Abah teu ku Abah teu ditarima anaki. Ayeuna mending pek geura terangkeun. Aya kaperluan naon saenyana pangna Jang Padma? Jeung Jang Uhe datang nepungan ka Abah. Bari panitipna sikit naker ditujukeun ka Pa RT Padma jeung ka Uhe, bah dita nanyakeun pamaksudanana. Geus kitu mang gorolang we diterangkeun ku Pa RT Padma. Ngeunaan pamaksudan manehna pangna datang, tayalian ngonang bah dita sangkan kersa sumping ka lemur janggot. Gesan ngubaran biyuyu nuker teu eling-eling. Upami alim angkatnya asal bisa masihan lanong wecena. Geus mang pirang-pirang bunga. Kitu pokna Pa RT Padma nu dihaminan oge ku Uhe. Ke. Syamemeh aya-aya kajadian kitu. Nah aya kajadian naon dina malam Jumaah kamari teh Jang Padma? Para mitra sadaya Mang Padma atau Pa RT Padma harita nerangkeun. Mawi aya kajantanan mata keruas naker Abah. Kieu geuranya mangga igra Bandungan Abah. Pa RT Padma ngadadarkeun kajadian peuting kamari. Nutumiba ka warga Lembur Janggot. Ditetek timimiti tug nepi ka lekasan. Yen aya Rajapati cenah para mitra, lima urang warga maraot. Bari alatan maot nate dijegel beuheungna ku makhluk nu katingalina sirahna wungkul anu nyebar carita ka mana-mana yen ka Lembur Janggot aya jurig hulu anu datang bari mateni jalma-jalma urang dinya nu teu tuah teu dosa. Ngaso heula para wargi, ngaso. Para wargi kaum dangu, sakumaha nu kauninga harita apa RT Padma. Nyaritakeun yen ka Lembur Janggot aya jurig hulu nu datang, bari mateni jalma-jalma urang dinya nu teu tuah teu dosa. Pa RT Padma harita teh tuluy nyarita deui. Sakandenan abdi teh hoyong terang. Naha saha atuh eta saleresna jurig hulu teh sanyana teh Abah? Sareng naon maksud sabenerna we? Sareng naon lantaranana pangna ngayakeun kaributan di Lembur Janggot, ngayakeun Rajapati di Lembur Janggot. Pokna Pa RT Padma sabada ngadongengkeun kajadian basa malam Jumaah di Lembur Janggot. Jadi kitu kutande Jang RT. Kutesangka atuh Abah teh nya. Teu nyangka Abah wet aya-aya wae karaman de nya. Nya, nepi ka kitu-kituna. Bah dita rumahuh panjang. Jang Padma, pokna deui antare tapi tandes. Aya naon Abah? Balon Pa RT Padma bari ngarasa panasaran. Regepkeun nyarieku ku hideup. Mangga Abah. Ngeunaan nareka Haji Yuyu, ku Abah baris dilaksanakeun. Tur teu perlu Abah ka ditu. Hal ieu teu jadi masalah naon-naon bisa ditarekahan ku Abah ti kaanggangan ti dieu. Muga-muga singa datangkeun hasil nu matak nyugemakeun. Atur nuhun sadayana ge Abah. Nanging kumaha pamerih abdi nu kadua? Ngeunaan kapanasaran hidep. Wirehna hayang nyaho ngeunaan saha-sahana salnyana eta makhluk. Jeung naon lantaranana naon alesanana pangna ngacaukeun Lembur Janggot? Leres Abah eta pisan abdi teh. Hoyong terang perkawis eta meuli oge. Ngeunaan eta mah merlukeun waktu rada lila pikeun nalungtikna. Pikeun Abah mikiranana anyaki. Wayahna bae ngeunaan eta mah ulah waka hayang terang ayeuna. Mang Abah sejang iringan we atuh nanging. Meryogikeun waktu sabaralami kinten-kinten Abah? Mun batu ba iraha kinten-kintenna.
Komita waktos anu tangtos teh ngaraka panasaran abi ka ubaran. Sareng sabados urang ditu tiasa tenang gitu. Wayahna. Wayahna wae ulah hayang rurusuhan anaki. Tur abah teh acan bisa mastikeun hami butuh waktu sabara poe atawa sabara minggu. Nganu tetela abah sanggup keur mela anana, insyaallah. Atuh nuhun sateujeuna ge abah. Kitu mun keukeuh abdi miharep ka abah, ulah lami teuing bae sapados enggal katalungti, insyaallah. Geus kitu mah bah ditanangtung terus kedalisan. Ketungguan heula abah rek ka kamar heula nya. Duanana ngamangakeun. Bah Dita harita kena lebet ka kamar, nu aya gigireun tempat diukna Pa RT Padma jeung Uhe. Panto ditutupkeun ti jero, malah kaleungeu kaletrekna tulak. Ciciren yen eta panto ku Bah Dita ditulakan ti jero. Sakedapan kaayaan di patengahan imah teh pohara jemplingna, tutas ditinggalkeun ku Bah Dita. Sajeroning kitu dina hate Pa RT Padma, panasaran kana ka papanggihan bieu di setengahing jalan palebah ciliang. Tug manehna boga sangkaan yen eta lalaki teh sijana mamanggihan Bah Dita. Ari nu jadi kapanasaran naha aya maksud naon pangna diparengkeun tepung di setengahing jalan jeung naha nya urang na Bandung atawa lain. Hal eta pohara ngajadikeun kapanasaran pikeun Pa RT Padma. Ari Uhe ningali Pa Padma heran ge. Pada hulang-hulang bae bangun ayam jadi bahan panglamuna. Atuh harita ge Uhe tuluy nanyakeun. Muta naon tuh pak? Umatak tadi pan urang dipanggihkeun jeung lalaki ngora keneh palebah lemur ciliang. Kaparengan kana motor weh teu teh geuning. Apal keneh meureun atuh merjang Uhe oge. Make kemeja bodas lah hideung. Tah nya. Eta nu dimaksud teh. Ari kitu kumaha pak? Tadi teh eta jalma kapanggih keur aya di buruan imah Nyi Ati. Heuh, nanyakeun Nyi Ati. Cenah mah manehna teh urang Bandung rek ngonang Nyi Ati dina manggung di Bandung Jaipongan. Tapi naha bieu? Bet panggih sisi jalan. Buah-buah tas ti dieu he. Ku eta nu tadi. Nah tuh bawa waktos teras ka dieu. Bari teras ka dieu. Nah tuh eta bet kitu nya. Bebejana mah rek mulang ka Bandung cenah. Kain isukan cenah rek manggihan deui Nyi Ati. Tapi nanu rek balik ka Bandung tebet papangih di Ciliang. Mata keheran jeung nganon teh panasaran. Panasaran pungguen ningali kajadian kieu teh jeung Uhe. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Kocapkeun para wargi, harita ge reket atuh. Abrai panto kamar Bah Dita muka. Breh Bah Dita kaluar bari mawa botol dieusi Ci Asak herang. Gek harita diuk, hareupeun duaan kalayan pokna. Memangnya, eta lalaki nu tepung jeung hidep di Ciliang deh, manehna tas di dieu, Jang Padma. Eka perlulagi naon cenah pangna? Eta pamaget tepangan abah teh. Pa RT Padma beuki ngarasa panasaran. Ngeunaan Hendra. Ngeunaan tas naon nama wayahna. Ku abah dirusiahkeun. Nganu tetela sarua we. Ku abah dirusiahkeun. Nya sarua we jeung hidep. Tas aya kabutuh perlu bantuan ti abah. Sanes abah da ipa apaan mama nyangurkeun teh urang Bandung cenah teh pamaget teh naleres kitu anjeun teh urang Bandung mah hehehe duka atuh duka da teu kapapanyangan barang tanya abah ge ngeunaan Banjar Karang pamidangan mah jang Uhe Bah Dita ngarusiahkeun ngeunaan asal muasalna Hendra ka Uhe. Ayeuna mah urang ngabadamikeun soal kaperluan hidep we Jang Padma. Bang Abah mangga-mangga. Najan sanyana mah masih keneh loba kapanasaran. Harita ge para mitra ngeunaan Hendra nutas nepungan ka Bah Dita bari hayang leuwih apal ngeunaan tas naon-tas naonna. Jeung nya lainna urang Bandung
tapi ari geus diputus kitu mah ku Bahdita. Geus diputus kitu mah ku Bahdita keur Raja Padma, keur Papadma jeung Uhe teu bisa leuwih papanjangan deui, nanyakeun perkara Hendra sagemlengna perhatian, ayeuna mah ditujukeun ngeunaan pangabutuh maranehna duaan, pangna ayeuna nepungan ka Bahdita. Da ieu cai asa kerang dina botol. Susuganan jadi cukang lantaran cageurna deui Nyi Yuyu. Bojona Ki Ucin almarhum. Lapkeun we kana beungeutna. Engke mun geus eling sina diinum sawarehnya. Mangga Abah mangga sajadi etos estokeun ku abdi sun. Yeuh tampanan. Bahdita mikeun botol nu aya cayan ka Pa RT Padma. Nanging Abah kumaha? Aya naon anaking make jeung nanging sagala. Ira-ira mah pamikaleresan aya waktos. Pangeresa Abah diantos ka sumpinganana di rorompok sung di ditu. Insyaallah Jang RT, insyaallah. Abdi ge punten aya sakedik kapanasaran Abah. Ngeunaan naon Jang Uhe? Bah ditangareret deui ka Uhe. Eta Abah pamaget nu tadi tepang di Ciliang teh, ha? Bari anjeunna panantos nepangan Abah ti dieu. Bari ngakukeun urang Bandung jeung kitu. Na saha jenengana teh? Nanyakeun ngaranna ku Dande. Suhun Bah Abdi hoyong terang ngaranna. Lamun geus nyaho ngaranna, ah moal naon-naon. Panasaran eh Abdi hoyong apa kana jenengana anak kitu. Nyangan saukul soal ngaran sigana mah teu naon-naon ku Abah dibejakeun. Demi katelahna teh Hendra. Teburung Bah ditangga bejakeun ngaran Hendra. Pamikirna taya salahna upama kumanehna. Dibejakeun ka Uhe. Hendra nya jenengana teh Bah? Ya Hendra. Geuning siga nu cangcaya ka Abah dibejaan kitu teh. Ah, henteu Bah. Nuhun wae peres diwartosan ku pangarsa Abah. Nanging leresnya anjeunna teh urang Bandung. Tah, soal eta ceuk Abah ge wayahna. Abah mah teu nyaho teu kungsi pancakaki, teu kungsi nanyakeun lemur matuh Banjar Karang Pamidangan. Ngan sakanyoho Abah mah manehna teh urang Tatar Sumedang kitu tah. Wayahna we nya ulah hayang nyaho, pan tadi ge geus dibejakeun. Eta mah nya kitu teh we. Atuh Abah ge sabenerna mah nya eta ke naon teh? Kurang ka nyaho dina suara eta malah. Harita para mitra sadaya Pa RT Padma nyigeung ka Uhe. Jep atuh Uhe teh jempe teu ngomong sakemek-kemek acan. Najan ngeunaan Hendra masih keneh loba kapanasaran manehna teh. Lantaran sagara kaperluan geus beres. Pa RT Padma jeung Uhe geus terus we pamitan rek mulang. Atuh ku Bahdita di jurung laku kalayan anjeunna janji yen upama aya waktu salse kahareupna baris ngahaja nepungan ka lembur janggot. Puguh we, hal eta ngadatangkeun hiji kabungah jeung kabagjaan nu taya hinggana keur Pa RT Padma jeung Uhe. Sugan we atuh, upama geus ditarekahan ku Bahdita taya deui kajadian anu mata ketir di lembur janggot. Atuh pek teh deui namah-namah matak bungah lantaran Bahdita mungeuna nampi pamulang tarima ti Pa RT Padma. Cinek nama Pa RT Padma mikeun duit teh teu ditampanan majarkeun teh duit mah bawa deui bae. Anggur gunakeun bae cenah keur meuli bensin. Basa Pa RT Padma jeung Uhe ngageuleuyeung indit ka mana motor Behdit Bahdita gancang lebet ka bumina. Malah saterusna anjeunna ngaringkeb maneh di jero kamar bari manah namah kumalayang kanu anggang. Muntang tulung kanu agung, palai uninga ngeunaan saha-sahana, jeung bangsa naon atuh sabenerna nu ngayakeun riributan di lembur janggot. Ngaso deui para wargi, ngaso deui ngaso, ngaso ngaso. Para wargi sadaya, kacaturkeun Hendra. Memang sajeroni ngajalankeun motor teh ngahaja meunang nginjeum ti urang licin motorna oge. Hatena mah bet gegebegan harita teh para mitra sadaya. Hendra teh manehanana pangpangna mah cenah para wargi gegebegan sotena.
Pedah manehna diparengkeun papanggih jeung Pak RT Padma. Najan kumaha tangtu Pak RT Padma apaleun ka dirina. Tur tangtu we baris ngadatangkeun ka panasaran keur Pak RT Padma. Ku ayana dipanggihkeun jeung manehanana di Palebah Ciliang. Katambah-tambah deui cenah para wargi Hendra ngarasa nafsu ka nu taya papadana ka Bahdita. Pedah Bahdita keukeuh mung ngamere bantuan atawa melaan ka manehna. Padahal najan kumaha, Hendra pohara miharepna bisa laksana ngawin ka Nyi Ati. Ngan barang ras inget kana kajadian tadi, manehna ujug-ujug ngarasa leles lungse taya tangan pangawasa. Leles cerpan mitra sabuku-buku meni asa caroplo. Basa manehna rek nubleskeun peso balati ka Bahdita, bet ngadadak hijik ka ahengan nu lain lumayan keur Hendra. Aduh, pokona mah. Nya aing loba ngalamun ye jadina. Kitu para mitra sadaya ceuk Hendra. Atuh puguh kumargi ngajalankeun motor rada ngalamun. Sedengkeun para wargi ti hareup motor ojek teu katingali puguh we. Tukang ojek ngagorowok. Eh, sing balik sing ngajalankeun motor teh. Teu bawa puguh teuing. Nubruk aing cinaka deuleu. Hayang modar mah sasoranganan sia mentong mau batur deuleu. Cik tukang ojek. Para wargi anu mulia, Hendra atuh harita ge tuluy ngagebegreuwas. Barang ngadenge ai tukang ojek ngagorowok tuluy maneh nang motorna cenah para mitra di kenoran malah kenor pisan. Geus kitu atuh para mitra reg motorna dieureunkeun bari nyarita. Oh, hampura Kang, hampura. Reg motorna dieureunkeun ku Hendra bari ngadadak reuwas kareureuhnakeun lantaran motor manehanana palebah tikungan rek tabrakan pisan. Jeung motor ojek urang hariang. Waktosna seep. Rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta Nyiliwuri Karangan Koswara dina bagian ka 30.